Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi jama'a lana fi hadhihi lailatul mubarakah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala khairi khalqillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu wa sunnatah. Amma ba'du. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi ayatihil karimah wa huwa asdaqul maqalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Waqala aidan innama yakhsallaha min ibadihil ulama. Sadaqallahul azim, wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Waqala nabiyuna Muhammad yuhsarul mar'u ma'a man ahabba. Wa qala aidan al ulama'u warasatul anbiya. Al hadis al makna wallahu a'lam. Wa qala nadhim bi kitabi ta'limil muta'alim. Fasadun kabirun alimun mu. Bantuan neng. Bantuan. Ngehek-hek pae. Kulama ricara mah deket santriwati sok sesek napas. Kunaon sesek napas? Karena separuh napasku ada padamu sayang. Keras baker dia mah. Fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru min hujahilun mutanasikun. Salawat bareng ya Rabbi bilmus balik maka wa gufir lana ya wasi'al. Yoteh jaman gus'ah. Bantuan ulang ngehep-hep baik. Ieu teh jaman geus akhir. Kudu asat-asat mik. Lamun teu hayang tijung. Ka agama kudu mik. Meunang tinggal kir doang ieu lah. Ya Rabbi bilmus. Baligh maka. Waghfir lana. Ya wasi'al. Ulah loba goreng sang. Aduh, sangu dia lah. Sandahar ngurul. Sangka. Sangu di sangu kuri. Ulah loba goreng sang. Kaki ayi ulah heo. Matak di dunia cilak. Di akhirat asuk narak. Na'udzubillahimin. Ampun paralun anu kasuhun ti para guru ti para sepuh anu binuh ku pangaweruh. Hampura anu ditedah ti para alim ulama anu reak ku pangabisa. Mipit widi ti para habaib salaku duriat nabi anu paraniti ku pangarti.
Kukituna salam kahormatan kabanggaan anu saagung-agungna anu saluas-luasna abdi sanggakeun ka para alim ulama, para kiai, para hujaj, para asatid, tokoh dan pemuka agama anu hapunten teu disebatkeun nami hiji-hijina anu doana ku abdi sangat dipikasuhun. Sahibil bait, sahibil ma'had, kersana guru urang sakeluarga beserta seluruh para santri anu gaduh panuhun. Ibu-ibu, bapak-bapak, pamuda-pamudi anu caralik dipayun. Mudah-mudahan berkah kumpul ngaji urang, urang kabehan menang topek hidayah karena ibadah tambah tekun. Karena ngaji tambah tekun. Hirup bermasyarakat tetap rukun ya Rabbal. Sanggeusna rukun kadituna mudah-mudahan urang kudu daek ngahij ngahij, sanggeusna ngahiji kudu daek ngaj, karena maaf-maaf ieu alam dunia geus deukeut ka hareup jauh ka buri, bener teu mah? Makana rugi jasa lamun urang jauh ti kiai, makana urang kabehan kudu daek ngaji. Lamun ayeuna hirup tilok ngaji alamat bakal rugi. Komo ayeuna mah jamana akhir zaman, ceuk budak mah jaman era globalisasi. Loba jalma anu hayang perebut kor, geus meunang kursi mah gawena korup. Jagera hayang kabeuli mobil mer, geus kabeuli mobil mer simah ka dieu ka ditu make jas, make sapatu, make das. Rakyat mah tetep bae susah balangsak dahar geh jeung taras. Kana salat jeung ngaji mah nyararis. Masjid gede wanci subuh eueuh nungus. Geus capek mangkelana. Dua mangunahun tinggal susah sisi doang. Jam 12 kurang sajam. Terus ya terus. Biasana di dieu lamun ngahadiran kiai sok sabaraha jam? Tuh, 3 jam. Sabaraha kiai nu geus paeh di dieu? 4. Ampura ieu ka ibu-ibunya. Kula mah ngomongna doang kieu ancal air tadina mah keras. Kula tes ka tas ka dokter. Ternyata cek dokter teh kula kena tekanan darah. Kaluhur darah tinggi, kahandap darah rendah, lamun ka parawan darah muda ai. Lamun ka nini-nini demam berdarah ya. Mang ulah diberian efek mang, efekna panjang teuing. Tah tos cekap. Lamun kori karak make eho, make efek nu cara mahma lamun make eho sok salah paham ujungna. Kalau anda sakit kepala minum para mek. Aduh. Eho hi. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani adalah Sultanul Aulia, rajanya para wali. Lahir tahun 470 Hijriah, tanggal hiji bulan Ramadan. Ramadan deui. Ramadan. Ieu nu sok ngacak-ngacak dunia perbahasaan ya. Ramadan, Ramadan. Hawa ngekol roja berjep alah. Bulana bulan Ramadan nu mantak kanyahoan bulan Ramadan eta korok keneh tuan seh manggis bogo khawari kulil adat ti subuh sampai sore tedaek nyusu tedaek nyusu. Wih kencang banget nyusunya. Berarti tuan seh keur orok keneh geus puasa. Hebat apa henteu? Hari salah kita teh mau puasa. Geus kolot padahal nama awak jangkung gede kumis sagede tai. Puasa bari mamarahan bae. Hawa lapar meureun nya.
aya meong lewat geletak ditajong sampai mantok kana tembok. Ditanya ku baturna meong, kunaon dia ditajong maling lauk tah? Ih henteu. Bisingna kasur meureun, ih henteu. Pan dia ditajong, nyaho aing geus teu ngarti. Puasa jeung nyap-nyap bae. Komo eta jam setengah tilu jalma nu puasa bari jeung kurang iman eta dideungan matana rada eror mah. Lumpat ka burimah leuleupan ciringan doang cingcaok bae. Lumpat ka susukan leuleutai palit doang gogodoh cau bae. Komo eta jam setengah genep gusti doang nu mamakasih dina meja makan geus kumpul kabeh teh manis samuk gede. Kolok samangkok bala-bala sapiring mentrung. 5 menit di kana buka eta mata kana kolok kana jam. Kana kolok kana jam bari nyap-nyap pae ka anak budak ieu jam hirup ta payo. Ih ampun aing puasana. Komo eta begitu aya nu adan di masjid. Allahu Akbar Allahu Ak. Eta can barbar acan bala-bala beak opat. Aduh. Gusti Allah. Tuan Syekh mah korok keneh geus puas. Mudah-mudahan urang kabehan disapaatan ku Tuan Syekh. Amin. Diaku murid ku Tuan Syekh. Amin. Ya Robbal. Mudah-mudahan hadirna para habaib di tengah-tengah urang kabehan ngajadikeun wasilah Allah nurunkeun rahmat ka urang sadayana dina wengi ayeuna. Amin ya Robbal. Mudah-mudahan ieu pasantren langgeng ila yaumil kiamah. Santrina sing bertambah. Anu aya sing betah. Amin ya Allah ya Robbal. Ya Robbal. Kunaon sababna keputusan yang paling hebat, yang paling tepat, pilihan yang paling tepat di akhir zaman memposisikan diri kita sebagai santri insya makana lamun hayang selamat anak-anakna titah masan. Lamun diibaratkeun keur zaman Nabi Nuh alaihi salam, jalma nu salamet adalah jalma nu naek kana parahu. Ayeuna ge urang keur banjir dulur. Urang keur banjir ayeuna ge. Lamun hayang salamet yo naek kana parahu. Naon parahuna? Majlis taklim. Naon parahuna? Pondok pasan. Bu. Bu. Hayang boga anak masantren. Lamun pohayang boga anak daek nyantri, tetehna kudu resep ka santri. Lamun hayang boga anak soleh, tetehna kudu cinta ka jelema soleh. Lamun teteh hayang boga anak jadi kiai, kudu cinta ka kiai. Ima patutna ka kiai hewak benu ayah. Aya kiai naik motor Mio make sorban, dulu ge Batman lewat, goblok ya. Aya santri ngabring rek nyalatkeun deuleung ge pemburu arwah. Lamun teteh maot, lamun lain santri nu nyalatkeun rek saha, bener teu? Bener. Ieu kula boga carita ka komik pan pesantren kula deukeut sawahnya. Eta sausim nyawah, Neng, eta nu boga sawah ngoncogan kula bae ka komik. Ustaz, eta ceukna bentik-bentik. Bejakeun ka budak santri tah ulah mere ngising di sawah bae kitu. Atuh ka dinya na mah teu maido aing ge lah. Di mana sawah keur dioyosan diisingan. Pecawok ge kacakal pan haliu. Ajeuna mah kula ngumpulkeun budak santri bae lah cek kula dah ka dieu kumpul-kumpul wayahna ulah sok ngising di sawah. Aya nu ngacung saurang ka hampura kiai kula macan pernah ngising di sawah ngising geuna galengna doang. Waduh. Emang ngalawan santri mah hese si moal meunang. Padahal eta jadi kiai bener kudu sabar. Karena santri mah nyina ruwet benu aya.
kalau Pak Kiai beak di alahan bae. Malah kalapan lagi jam 11 kuting. Kanyawan ku Kiai. Weh, kenal dia? Icinaka geneangan jalan ka langit. Waduh. Ilmu satangtung pangarti satinggi langit, lamun teu aya adab ka guru, lamun teu takdim ka guru, moal barokah elmuna. Bener teu, bener teu? Makana kula sok ngomong kieu teh, Abah. Masantren jaman ayeuna jeung masantren jaman baheula jauh berkahna masantren jaman baheula. Bener teu, Bah? Naon sababna? Jaman baheula mah alamna poek tapi hatena caang. Bener teu, Bu? Kiai masih jarang ngaji nage kana lampu toto, beres ngaji liang irung hararideung. Inuh kedemong. Bari jeung dipagahan ku Kiai nage salah denge bae, Kiai mamagahan waktu ana waqfir lana warhamna, kadengena ku manehna maaf mana gambir mana. Rek leutah meureun tetehna. Tapi hebat ulah waka disengsirikeun. Jalma baheula mah maca Quran teu pati paseh, jajampean teu pati loba, tapi manfaat barokah jampena man. Bener teu, Bu? Rek nanya ka ibu-ibu nunggu sekolot, eta teteh salat meunang magahan ustad ayeuna apa meunang magahan ustad baheula? Meunang magahan ustad baheula. Bari jeung bebletukan ge salatna, inna salati manuk suki. Manuk di bawah-bawah. Tapi rajin salatna. Dibere wiridan ku Kiai, rajin diwirid jeung puasana. Tah ieu mang neng dengekeun, lamun hayang boga peurah kudu daek perih. Kunaon kalot baheula mah jampena manjur? Eta sababna nu kahiji takdim ka Kiai, anu kaduana rajin puas. Tilok loba barang dah. Sahingga kolot baheula mah lamun muriang dibawa ka dokter, pasti cek dokter ngomong kieu, bapak banyakin makan ini, lobakeun ngadahar ieu, lobakeun ngadahar ieu. Berarti kolot baheula mah tilok loba barang dah. Beda jeung urang ayeuna, teteh ayeuna ke rumah sakit, cek dokter, teteh ulah ngadahar ieu, darah tinggi kolesterol. Ulah ngadahar ieu asam urat, ulah ngadahar ieu diabetes, terus dokter ulah ngadahar naon bae, eta bae undur-undur tah. Jeung cacing kalung. Berarti kolot baheula mah tilok loba barang dahar, rajin puas. Sahingga jampena manjur, bisi teu percaya. Ya kula pan boga mokolot almarhumah, Allah mudah-mudahan dicangkeun alam kuburna, amin. Eta mokolot kula, eta kaumik tukang ngubaran jalma nu nyiri beuteung. Ditanya ku kula, mok eta jampe nyiri beuteung pagahkeun ka kula, turunkeun ka kula, diturunkeun alhamdulillah. Jampena doang kieu doang mak, leungeun ditempelkeun kana beuteung. Bismillahirrahmanirrahim. Beduk glutik, beduk gede, ditabuh di jalan gede, duk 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 duk, cabuh mak. Percaya tuh? Padahal dang mulalagaan bismillahirrahmanirrahim, beduk leutik beduk gede, ditabuh di jalan gede, dug dug dug, cagur. Naon sababna? Eta ka guru takdim rajin puas, tilok loba barang dah. Lain cekula neng cek taklim kasratu to'am turisu koswatal kolbi, loba dahar ngawaris kana teas hat. Loba hees ngawaris kana teas hat. Santri kiwari mah puguh kaumik bener-bener. Kecuali santri awewe diabdi kita nyandak HP. Ieu mah model-model kieu lah. Jam 3:30 tarak molor manehna mah. Jalungna hurung bae. Aya bae teu molor, aya nu bae. Aya pengumuman di masjid, innalillahi langsung yes. Dasar maing teu boga sendal. Atuh teh hees teh mah anu pahieu. Laju pahutang sendal sawalau 12.000. Pahutang rokok 25.000 sampurna mil. Barang nyalakeun di amplopan, amplop dibuka di jalan ngan 10.000. Aduh.
atuh tekor cek santri teh kuat ngomong kieu pae pae amat teu boga duit mah. Tapi itulah indahnya dunia santri, alhamdulillah. Makanya pula masak ngomong kieu neng, pesantren pengangguran santai tapi keren. Tepuk tangan. Aduh, anak TK kabeh. Keren pesantren mati deh, keren kumaha. Nyeduh mie, puting-puting, uuh mangkok, gayung masjid dipakai. Betul. Laju pan isuk-isuk kia, eta aya aki-aki ngisang, juburna cepol, neng. Aduh. Tejeng rada panas, dia. Bapana malam mencan pernah ngasahan masantren can nyaho kana ngeunah na hirup bener teman. Makana semangat masantren teuing batur mah belajar bahasa Mandarin, teuing batur mah belajar bahasa Inggris, urang mah di pasantren belajar bahasa Arab supaya bisa maca Al-Qur'an karena Al-Qur'an adalah the way of life religion in the Muslim. Dia nggak terpercaya baik dia mah ya. Doang nu kaget baik ya bisa bahasa Inggris. Oi kunci nage boga ing mah dua di mah. Oh kunci Inggris maksudnya. Bahasa Inggris mah gampang mang, bak gampang. Tinggal manggil baik guru privat belajar 2 tahun paseh bisa. Nges aja bahasa Arab bener tuh bisa santri. Dimulai ngaji amil jurumiyah matan bina nasri ngelal sampai kangelel heset tedaik paham baik. Makanya semangat mas santren, yakin santri didi mau para rinter bahasa Arab nah, amin. Bisa terpercaya tanya ku teteh bisantri ngisang non bahasa Arab nah. Cek bisantri ngisang bahasa Arab nah, alantain aku alantain. Terus saya terus ya terus maaf maaf atuh bahasa Inggris ya kudu bisa nih. Silahkan mempelajari bahasa apapun karena bahasa adalah kunci ilmu. Urang tujuan mempelajari bahasa Yahudi untuk menghindarkan diri dari tipu daya Yahudi, bener gak? Atuh teteh ya kudu bisa bahasa Inggris nyaho-nyaho karena open. Open. Lain kuna naon bisi ka Jakarta. Dina Lawang Giant aya bacaan open. Kedah kulawa ka asup dah. Lain kuna naon pangrasain di lembur mah ieu open paranti manggang kue. Kekeke urusanana tutul urang. Kenungguan batur be heula lah. Menang 2 menit aya urang bule asup blus beneng. Menang 5 menit urang negro kaluar tuh lain cek aing geuna tutung ba. Gara-gara teu bisa bahasa Inggris. Kek kek tapi kieu muatanana yo. Terus aya. Terus. Santai bae ngajina nya. Sapoe saputing lamun henteu ngomong Inggris teu matak dosa teu naon. Bener teu ne? Tapi lamun sapoe saputing henteu ngomong Arab dosa rodia. Mimin Muna Icot dosa. Eta kan sholat ngomong Arab bener teneng. Sagede takbiratul ihram wajib dengan bahasa Arab. Allahu Akbar temenang diganti ku bahasa masing-masing. Takbiratul ihramna wajib ngangkat leungeunna sunah. Tapi maaf, sanajan segede sunah, tuturkeun pelajaran kiai, ngangkat leungeuna ulah sok sadaekna, ngangkat leungeuna kudua mankibeh lempengan tak-tak. Kadenge teh ye. Lamun lalaki kelekna buka, Allah, sakieu lah. Nangtung nage buka ronggangkeun lamun teteh kelek narapetkeun nangtung nage rapetkeun kunaon lalaki mah teu dirapetkeun karena lamun dirapetkeun khawatir bakal aya nu teraniaya ya. Kacepet cina sadis sih budak kacepet
Kunaon kula nyacahkeun ka dinya, maaf loba jalma salat sagede takbiratul ihram asal-asal sadaek naba padahal mah ku kiai sering dipagahan ngangkat neungeun khudwa mankibe lempengan tak-tak tapi dina kenyataanana aya nu kieu bae mang yeuh Allahu wong muter lah di dieu ari celek di aya lah aya nu kagigir bae mang Allahu akbar beletrak kana tarang batur bae ari cincin segede jengkol untung nu beulah dina urang Cimande bisa kelipa ditakis hai atuh ribut di masjid gara-gara salat nanti lok di aji ngangkat leungeuna khudwa mankibe ulah luhur-luhur aya tatangga pulang ngaranna Mang Juned eta ngangkat leungeun mah ka luhur Allah lebay cek ulah ka eta ngangkat leungeun dina salat luhur amat kumaha jawabna lah ustad ulah robo omong aing mah teu deuk uji-ujian jeung pangeranna makana urang sholat kudu diaji kudu daek ngaji ngaji kieu malah doang neang lauk digogo apa digogo nu meunang nu cangker doa tapi lamun ngaji mingguan ngaji bulanan eta doang neang lauk ditawu saat kabeh keong aya buntur aya makana kudu daek ngaji mingguan osok daek ngaji osok hei didiem pangajianna poe naon kemis rebo ya rebo senen minggu lu ngaji naik mah ngaji oh didiem mah kitu kaumik lamun ngaji lo bahan doang kio gitu jangan ada dusta diantara kita ngaji lagi aing ge nyaho potonganna si eta perjing celok waragang rek ngaji lagi celok bebeja ka salaki bebeja tilok alah bebeja ge bari leumpang teh Uden kami rek ngaji aya bebeja ka salaki sadis hei aing mah rek ngaji rek berangkat tu si Muna geus nungguan di kos ronda itu hampura nyangke cai dina panci kuna golak ka termoskeun nya itu badumut baju menang misihan kula pengen pang sampai kenya di keramik candi pel sekalian pangpel kenya karena aku bisik kula nabis tak kaburus nungguan si Munah gitu tuh terus bisik budak balik sekolah yang dah lewat kan 12 manya tadi bitna goceng assalamualaikum eta salakina culangok yang ada peduli menkula masalah kina hudang kadia reknaan kakak iyo kumis aing pindahkan kadia yo tuh wajah-wajah korban mengahep-hep bela hei ngaji neangan ridho om sedangkan Allah mau ridho lamun salah kita teh henteu ridho lamun salah king ngus ridho ngus ngijinan mangga berangkat ngaji alhamdulillah sing rajin ngaji ngabenerkeun kana sol tapi kula metak ka haji eta kiai lamun magahan ibu-ibu sok rada jengkel kana hate atuh kula mangocog lah maca kitab di jero di luar mah ibu-ibu mutis jambu pantol ngaji nage ngaji bar hobe asal bubar be poho kabe aya anu teu ngobrol nu teu cacahan molor mimiti taram molor sampai beres begitu beres ustad bentar amat ngajinya mentosakudeung dia mah molor iyo aya bae teu molor cacahan dibelah dia ngomongkeun tiuh eta tiung dia bagus amat meunang deuli di mana warna hejo tai kuda dibelah dia ngomongkeun tatangga dulu ge eta si eta tah dulu kongkorongna mah gede eta hutangna mah sabeuheung eta tek naon teteh openan kongkorong batur hutang batur cek nu hijina teh heuh eta mah gede ge Singapura tah rek naon openan rek Singapura rek emas asli emas batur cek hijina teh alah bagus ge emasna jelema na mah hawuk eta deui sadis cek nu kaopat lah 50 gram ieu kabeuli aing ge mun boga duit mah atuh sasaha ge
ngajina teluk para runner. Ya, mulai dari sekarang ngajina anu ben, karena eta ngaji ganjaranana wajib di atas wajib. Salat wajib, ngaji lebih wajib. Puasa wajib, ngaji lebih wajib. Naon sabab? Salat kudu jeung elmuna, puasa kudu jeung elmu. Ganjaranana geget. Dasar mah gede, eta ganjaran ngaji urang teh teu aya lain hayang dihampura dos. Alhamdulillah. Bu. Terus yuk. Kan kula sok nganadom kieu teh ya, jalma leumpang ngaji. Dina jangjang malaikat. Jalma balik haji diiringku malaikat. Bantuan mah jalma leumpang ngaji dina jangjang malaikat. Jalma balik haji diiringku malaikat. Can kabehan jalma leumpang ngaji dina jangjang malaikat. Ulah marah mah biasa basi. Jalma balik haji diiringku malaikat. Ya, bisi can paham kieu. Lamun urang nonton TV, pas dina TV acara sidang paripurna di gedung MPR DPR. Menteri kumpul, DPR kumpul, tengah dikosongkan, karpet merah dibentangkan. Presiden dipersilahkan untuk menyampaikan sambutan. Eta presiden berjalan menuju mimbar lewat karpet merah yang dibentangkan saking muliana presiden. Betul? Betul. Benar toh? Eh, tetapi jangan salah, muliaan keneh urang dibanding presiden. Amin. Urang malain karpet merah yang dibentangkan Allah, ngajina ge dina terpal. Anu aya merekan UMG urut moe gabah. Nulu dohiriah nama Allah dina terpal. Tapi hakikatna malaikat Jibril meberkeun jangjangna saking hayang katincak ku jalma nurek berangkat ngaji. Alhamdulillah. Hebat apan teh? Istimewa apan teh? Alhamdulillah. Ulangi jalma leumpang ngaji dina jangjang malaikat. Jalma balik haji diiringku malaikat. Lamun di lembur naon ieu poho? Cibogo. Heeh, ngetes bae aing. Ieu lembur Cibogo lamun aya jalma nu kakarak pulang haji, pulang umroh, urang geus kebiasaan sok silaturahmi ka imahna. Bener teu mah? Tujuan urang silaturahmi ka jalma nu karak pulang haji pulang umroh lain hayang dibere cai jam-jam, lain hayang dibere korma, lain hayang dibere tasbeh. Jakula ge nyaho tasbeh na mah tilep dipake, digantungkeun bae. Hayang naon? Karena jalma nu pulang haji pulang umroh diiring ku para malaikat, jadi urang datang kadinya hayang menang berkah solawat ti para malaikat. Alhamdulillah. Solawat ti Gusti Allah bimakna rahmat, solawat ti manusia biasa bimakna doa, lamun solawat ti para malaikat bimakna istighfar. Ulangi, istighfar. Jadi maksudnya kumaha? Hayang dipangmentakeun hampura dosa ku para malaikat. Alhamdulillah. Paham apa teh? Lanjut ya, lanjut. Ulangi jalma leumpang ngaji dina jangjang malaikat. Jalma balik haji diiringku malaikat. Ujungna dengekeun ieu, ibu-ibu malam Jumat henteu nawaran salaki. Nah, benang paling bahaya. Eta sampai subuh dilaknatku malah. Kadengnya tuh. Sok nawaran tilo. Anak muslimah ge. Sarua doangin tuh tawaran. Kadang-kadang teteh mau peka nasakali sih kasalaki. Tuh wajah-wajah tilo ditawaran loh.
Padahal salaki geus ngagantungkeun kokolor dina paku. Masih ditanya keneh bae, ari kitu bapa dia rek ka mana? Mun aing mah kasalah sakalian lah kuting-kuting. Becengat cengir. Ieu mah ditoel ku salaki. Mah. Mah, naon? Capek. Maka salaki na galau sampai subuh, otomatis teteh dilaknat ku para malaikat. Kadang itu salaki lamun geus galau bahaya mah manehna kaluar ge lah ngopi bari ngarokok beledak moal karasa ngeunah karena kahayangna teu katurutkeun. Aya tatangga lewat nanya, "Kakak keur naon?" Langsung ge nembar, "Katempona keur naon engku di aku?" Maklum panotakna geus teu beres. Nah, aing daripada kesel ngopi sorangan bae mending ka pos ronda, pilu gapleh jeung pamuda. Pilu gapleh jeung pamuda, ari gaplehna mah teu duitan sih, Mang. Kan make demong doang. Asal eleh colet beungeutna. Atuh, kulantaran otakna geus teu fokus, gapleh elehan bae atuh hararidung beungeutna. Jam setengah opat balik ka imah, moga dapat pamajikan. Nunggu beungeut salaki hararidung, "Kakak, eta beungeut kunaon?" Gara-gara dia ieu kabeh dia lah. Euy. Ieu ngaji ngacaprak teh ya. Ngacaprak teh. Eta kugu panyakitna mah bah. Ari ngaji rajin, rajaban rajin, hal tuan seh rajin, tapi giliran salaki hayangun nyap-nyap bae. Kuduna lamun salaki mere kodu, teteh kudu ngarti. Cek salaki teh, "Pesawat siap mendarat." Tempel ku teteh langsung, "Landasan siap menerima." Gitu. Jam lo cicing. Mohon. Paling dia ada pantun buat jomblo, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, mantan sudah ke penghulu, kalian masih sendirian. Aduh, hampura ya para habaibnya, ini cara mahareupeun santri mah beban kaingna. terus. Nah, kembali, lamun urang hayang boga anak jadi santri, kudu resep ka santri, amin. Lamun hayang anak jadi kiai, urangna kudu resep ka kiai, kudu mahabah ka kiai, kudu rajin barang ber. Maaf, cek taklim. Anak urang ngaji didinya, tapi urangna hewa ka kiaina, percuma, mending pindahkeun ngaji ka nu lain. Anak urang ngaji didinya di kiai eta, urangna hewa ka kiaina, percuma, mending pindahkeun ka kiai nu lain. Ipan cicing ya. Imah ngaji dipinterkeun ku kiaina ongko, ngaji didinya kiai diomongkeun bae. Eta mah kiai ngajina ngadapang bae. Mentong ngadapang batur teu boga rokok ieu. Pecungat cengir. Kudu rajin mere ka kiai insa. Lamun teteh pepelakan melak jagong, melak kacang, lamun buah hayang bagus disarubuk, eta nu disarubuk buahna apa butina? Hei. Nu disarubuk kembangna apa butina? Butina. Jaeta ngarti teteh. Lamun anak hayang hasil ilmu, hayang barokah, nu disarubuk kiaina. Paham apa ente? Alah, pahamna doang pelit bae. Hei. Bu. Imah urang dua tingkat. Can puguh bisa nyelemetkeun urang jaga di akhirat. Bener gak? Mobil urang mewah, Pajero. Cek mana, Ceng? Cek mana? Oh, hayang Spritnya, Tio. Mobil teteh Fortuner, Pajero. Can puguh bisa nyelemetkeun jaga di akhirat. Tapi saperak dua perak, 100.000, 200.000 anu dipake ngamodalan anak di pasantren, najan anak teu jadi kiai, najan anak teu jadi ustad, eta teteh geus boga tiket asup ka surga. Alhamdulillah. Takbir. Hebat apa ento? Makana ulah pel kudu bara. Imah dua tingkat teh percuma.
mobil mewah percum. Jangankan di akhirat, di dunia bege eta mobil urang geus teu bisa maturan ka urang. Buktikeun apa ulah? Buktikeun apa ulah? Teteh hese capek muli mobil Fortuner. Boga teu? Aing teu boga. Teteh muriang dibawa ke rumah sakit, paeh di rumah sakit. Pertanyaanana, anu nganterkeun mayit teteh di rumah sakit ka imah teteh, Fortuner teteh apa ambulan rumah sakit? Fortuner geus teu daek nganterkeun. Padahal meunang hese capek urang, bener teu mah? Bener teu? Imah teteh bagus, mewah, kamar mandina porselen, make bathtub, make shower. Boga teu? Banggaan kadang-kadang sok lebay make emas ditempokkeun ka batur dibikin mah henteu. Komo lamun ondangan mah dipake ka luar tilu tingkat didieu terus nyambai ka dieu lah. Ulah sok gede lagah, ulah sok lebay, lain kuna naon lamun ondangan make emas panjang teuing bisi parasmanan nyangkol hulu tongkol ya. Cek baturna teh hey, pangrasain mah gagandul mah emas. Pan teteh mah ih hulu tongkol. Ula sok gede lah. Eta emas teteh dibuka teu lamun teteh mau. Dibuka gelang dibuka teu. Cincin dibuka, anting dibuka. Meunang 2 bulan teteh maot salaki teteh kawin deui. Eta kongkorong urut teteh bakal dibikeun ka pamajikan anu anyar. Sakitnya tuh di sini. Rugi pakai kebanggaan teka bawa paeh, bener teman? Jadi salah kina kawin duwi, emasnya dibikin ke pemajikan anu anyar, sedih teman? Sedih teman? Kaya kula boga lagu nu dipake pibututun barang nu dipake pibututun nu didahar pibaueun nu diinum pihangseureun bata taruh satu angin anu diamalkeun bata taruh satu bata aya barang nu dipake pibututeun kitu teteh ngojungna bae hese geus nu dipake kurang kencang nu dipake nu didahar dibaur pake lagu atuh dia mau lagu yang di pas gitu tuh pake lagu kamu ada menumpang bayi kok gantar dia hirup uwe lagu sekali ada yang di lempeng bayi doang gantar Allah aku cek RT enak udah ulangi nu dipake nu didahar nu diinum kenceng kan hangseur mah angin anu diamalkeun ulangi nu dipake nu didahar nu diinum angin anu diamalkeun can semangat nu dipake nu didahar nu diinum angin anu diamal imah teteh bagus bakal butut apa moal baju anyar bakal butut apa moal kabeh bakal butut ayeuna kulit glowing bakal peot moal salaki teteh kasep gagah bakal kolot moal KBG bakal peot, bakal kolot, makana ulah sok gede lagang, geus kolot mah. Bitis make hembo dige geus kolot mah nyangsang bae. Kan tangkal haseum. Geus kolot mah beungeut diwedakan, atuh wedakna ge misah paing aing. Percis dong dodol supaan. Geus kolot mah sok gede lagang. Ieu mah geus kolotna kalahan HP. Boga WA sagala. We anage boga grup sagala Roni rombongan ini sapa. Kuari mah loba grup WA ka Haji.
Kurima ayam mang guru perang dah. Guru kue anak gero jali rombongan janda liar. Terus kacau ayo nama kacau kacau. Ya budak-budak doang kia boga HP ya ayam benga juru di video goblok. Anu henek na aing mah eta mokolot na keur sakara. Lain diasinan, lain ditalkinan kala di video. Halo guys. Inilah detik-detik mokolot ku sakarat guys. Mohon doana guys. Mudah-mudahan husnul khotimah guys. Ngedahan dia. Lain dia sinan kali talkinan geus ngaco-ngaco kuring mah ngaco. Ngat. Ulah sok gede lagi geus kolot mah. He ulah gagabah pamuda kuring mah he. Lamun babogohan dina Facebook ulah gagabah. Katipu. Nini 50 tahun nyin Facebook diedit wajah nama gulis Facebook nage ngarana Inces yang selalu tersakiti. Oh. Ampun lah. Laju pandi inbox. Alah babogohan dengerkeun mang aya laguna. Dari mana datangnya cinta? Dari Facebook turun ke WA. Dari mana datang kecewa pas ketemu mukanya tua. Geus ngaco-ngaco. Geus tangkeutah kembali ke lab. Mangga monyong aing dia kitu. Nu dipake pibututeun, bener ga? Nu didahar tibaueun daging oncom sarua bae ngeunah di lidah doang isuk-isuk mah geus kaluar ba nu diinum pihang seureun Sprite Coca-Cola Fanta sarua bae ngeunah disungut doang isuk-isuk mahang tapi kita lihat kalimat terakhir kecuali anu diamal. Eta memang tiung teteh bakal butut tapi kulantaran dipake ngaji eta tiung bakal jadi saksi. Memang dohiriah nama ieu Sprite bakal pihang seureun tapi kulantaran ieu Sprite ayana dihareupeun kia. Mangkaning opat ieu lah. Tilu aing doang buyur bae ieu mah. Ieu dohiriah nama pihang seureun bah tapi kulantaran ayana di tempat ngaji ieu Sprite bakal jadi saksi engke jaga di akhirat. Karena apa? Persidangan di dunia, persidangan di akhirat urang butuh saksi. Di dunia mah saksi bisa dibayar karena uang hukuman pendek, tapi di ditu mah maaf teu bisa dibayar saksina. Bener teu bener teu? Nah, nu bakal jadi saksi, leungeun bakal jadi saksi, suku bakal jadi saksi. Eta terpal bakal jadi saksi. Ieu sajadah dina meja bakal jadi saksi. Kabeh urang butuh kana saksi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Engke jaga di akhirat nahtimu ala afwahihim sungut urang mah dikon teu bisa ngaboh ngabohong ge di dunia engke mah sungut na dikon. Di dunia mah ngabohong bae lamun sapoe bete ngabohong atuh sungutna. Bener teu? Kadang-kadang ka anak ge sok magahan ngabohong. Ceng, engke lamun aya ka dieu tukang kredit, bejakeun nya emak eueuh kitu. Mare ka mana? Di dapur nyumput mana? Aya tukang kredit, ceng, emak aya eueuh cek emak ge. Ih. Cek emak. Berarti mana aya? Aya. Di mana nyumput di dapur? Atupan jujur budak kritik mah bener teh. Engke mah sungut dikonci teu bisa ngaboh. Watu kalimuna aidihim leungeun urang anu bakal ngom. Patashadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ngeunaheun teh? Ngap teh?
capek henteu? Sahanu capek? Teu yeung kulama capek ge teu nanaon karena bakal dibarokahkeun. Ampun aing bayar-bayar teh. Terus ye terus. Maaf urang teh ayeuna keur nyerang saksi insya Allah. Anu pake masantren sedekah teteh ka kiai ngamodal anak eta bakal jadi saksi ke jaga di Rabbul Jalil. Amin ya Allah ya Rabbal. Makana semangat masantren, semangat masan. Ya, neng neng euy. Nu sabar masantrena. Ujianna gede. Amil kuprut mah kuprut. Jurumiah bobogohan. Atuh ngelal putus cinta. Roy. Gening kieu karasana. Putus cinta jeuma. Lah pusing aye. Makana yuk sabar ngaji. Insyaallah nu bakal selamat di akhir zaman nu naek kana parahu. Naon parahu na pondok pesan. Ayeuna kan zaman corona mah nya. Anu bakal selamat nu masantren. Kan corona teh kuman mah. Atuh santri mah geus ti baheula gaul jeung kuman nya. Baju 7 poe can diseuseuh pan mang nya. Baju pantas ngaliwat yang asak liwat dina kastrol yang nampan nampan barang di tongan aya di kolong kobong mesti nungku TikTok tai pitik jeung tai kotok dicokot belah nampana tinggal di seber we ku cai bersihnya nu penting najis aya na leungit terus liwat ditaplokkeun plok becek dokter mah masih banyak kuman masih banyak bakteri cek santri mah cicing dokter kuman ge liwat kuman ge paeh ku liwat panas mah. Wuh paeh. Hei. Lamun muriang gara-gara kuman, buktina nu edan ja tilok muriang. Eta nu edan tilok make baju ja tilok asup angin-angin acan. Naon teteh pernah ningali nu edan siling kerok jeung baturna? Urang mah boga dalil la taksiru kulu sayin minal kainati bitobaihi urusan paeh malain ku corona bener te waduh iu PPKM turun komo mimiti etama PSPB eta kaumik eta jadwal kula ayah 40 mah batal kabe atuh aing gawean ngaringkuk di imah. Aduh untungna teka mama nagi alhamdulillah pamajikan aing positif. Terus ya terus bahkan aya nagi masih PPKM kene sabenerna mamanya sampai iraha ibereseunya ngan kula pernah ngadenge bocoran ieu PPKM bakal berakhir cinage lamun si Elsa minta maaf ka si Andin mah. Alah kacanya. Teuing lah rekusim corona kula pernah ngadenge bahasa guru kieu bah mayati zamanun ila wa ba'dahu asarun minhu zaman mah ngadikadian ngalin teh ngabagusan bah ngagorengan justru introspeksi diri ka urang rek saha bae presiden rek saha bae lah zaman mah ngagorengan ayeuna aya corona dukang teh maya naon deui ya lamun hayang salamet anak-anak urang titah masantren pertama liis lahir akidah ngabereskeun akidah anu kadua liis lahir ibadah ngabereskeun kana ibadah kumarek akidahna bener lamun teu ngaji mah bener teu kumarek salatna bener lamun teu ngaji mah makana yuk ngaji supaya bener akid supaya bener ibad. Gara-gara corona akidah urang diobok-obok bener tuh loba jalma sin kene kana corona daripada kana neraka bener tuh ari sungut di maskeran ari ping-ping acak-acakan bener tuh mang deureus ari ngorang mamangnya dosa ge sumrahnya iya mangus nini dosa ongkoh sumrah itu laju pandoba nu pae saputing tahlil opat aya bae teh akidah diobok-obok tah ibu panyakitna aya nu ngomong kieu ulah gagabah budak nu poe poe Sabtu masuk loba nu nuturkeun atuh di mamana ge nu poe loba nu nuturkeun
Piraku nu pe kuburan mah pacul sorangan ngara. Ieu mah usim nu pae ngomong kitu. Ulah gagah babudak nu pae pas Sabtu masuk loba nu nuturkeun cenah. Begitu aya mayit digotong rek kuburan lewat ka hareupeun manehna. Permalangkeun cai. Bari ngomong teh, jojong bae ulah saajak-ajakna. Saha ngajakan? Sok ngarang teteh mah. Yuk ngaji lis lain akidah ngabereskeun kana akid. Anu kadua lis lain ibadah ngabereskeun kana ibadah melalui dahan cinta ka nabi, cinta ka wali, cinta ka para habaib. Buktikan cintana dengan rajin ngaji. Sakitu anu kapihatur kirang langkung nanyuhunkeun diapunten hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.